Fathul Muin sudah ya, tapi nggak boleh dilewatin ya. Walaupun Fathul Muin sudah ya. Tapi ada penekanan tertentu ya di Sulam Taufik itu. Paslun ari taji pasal buat ngertelakeun sagala rupi perkara ngawajibkeun kana adus sareng kaparduanana. Nah, eta lamun digohirkeun kitu eta. Wa min syuruti sholati sareng eta tina sapalihna pirang-pirang syarat salat at-taharatu ari bebersih minal hadasil akbari tina hadas gede. Bahwa ari hadas gede teh eta al-ghuslu mandi. Waladzi sareng ari perkara yujibu anu ngawajibkeun itu perkara bukan adus eta khamsatu asya'a aya 5 perkara. Urujul mani tegasna kahiji keluar mani, wal jima'i sareng kaduana jima, wal haidhi sareng katiluna haid, wal nifasi sareng ka opatna nifas, wal wiladati sareng wal wiladatunya sareng kalimana ngajuru. Wa furudul gusli sareng ari pirang-pirang parduna adus eta isnani aya 2. Niat adus teh mandi, niat turabil hadasil akbari tegasna kahiji niat ngaleungitkeun hadas gede, wa nahwiha sareng saumpamana niat turabil hadas, wa ta'mimu jami'il badani sareng ngawalatraan sakabeh badan, basyaran eta mah kulitna wa sya'ron sareng kulitna, wa in katsupa sanajan kan lor itu bulu. Di Fathul Muin mah syarat salat teh dikawitan tina bebersih heula tina najis, kemudian baru tina hadas. Kemarin kita sudah menyelesaikan bebersih hadasnya. Nah di sini di dalam kitab Sulam Taufik, juga berbeda dengan kitab Sapinah. Kalau di dalam kitab Fathul Muin ya, walaupun berbeda dengan kitab Sapinah, tapi di ujungnya disebutkan ya, perkara tentang kematian ya. Nah di sini 5 ya, mati teu kaasup anu nganyebabkeun mandi, menyebabkan adus gitu. Sebab kita mah lain adus tapi diadusan, kita mah lain mandi tapi dimandian gitu. Ini bahasana ya. Nah, dalam kitab ini disebutkan bahwa diantara syarat sahnya sholat itu adalah harus bersih dari hadas besar ya. Artinya kalau masih ada hadas besar, sholat kita tidak sah. Idan tafasyartu fantafal masyruh. Apabila syaratnya tidak ada, maka yang disyaratinya juga tidak ada ya. Jadi kalau kita masih punya hadas besar, kemudian kita melaksanakan sholat, maka sholatnya tidak sah. Sama halnya kalau kita masih punya hadas kecil ya, kemudian kita sholat, sholatnya tidak sah. Lebih jauh lagi, kalau di antara tubuh kita atau sesuatu yang kita bawa masih ada najis ya, karena salah satu syarat sahnya sholat itu harus bersih dari najis, maka tidak sah sholatnya kita. Maka hati-hati dengan barang bawaan kita. Jangan sampai kita misalkan bawa uangnya itu pernah terkena najis ya, dari rek sholat untuk kudu bawa duit ya. Kecuali hari Jumatan, katanya karena ngesian kolopak kita mah hari Jumatan mah. Ya. Hindari segala sesuatu yang ada najisnya yang terbawa dalam sholat. Ya. Tempatnya pun awas hati-hati. Tempat untuk kita sholat pun ya, harus bersih dari najis. Ya. Oke, sekarang kita konsentrasi lagi dengan hadas besar. Ya. Secara umum yang disebut dengan hadas besar itu adalah ma'aujabal ghuslu, segala sesuatu yang mewajibkan mandi ya. Makanya ketika bercerita tentang hadas besar, tentu bakal disebutkan apa-apa yang menjadi penyebab wajibnya mandi.
Nah, di sini disebutkan yang menjadi penyebab wajibnya mandi itu ada 5. Ya. Yang pertama adalah khurujul mani, keluar mani. Ai manil insan nafsuhu, yaitu air mani manusia dirinya dia sendiri. Ya. Ini harus ada ibarat ini ya. Harus ada contoh. Ila khorijil hasyafati pirrojuli, untuk laki-laki yang disebut keluar mani itu apabila mani itu keluar ya di luar hasapah, di luar helm ya. Nah ini maaf, kalau ini lubang hasapah yang disebut keluar air mani apabila air mani itu melewati ini, itu untuk laki-laki ya. Bagaimana kalau untuk perempuan? Ngan ieu lamun anu perempuan anak naon lain parawan can kaharti nya nu lain parawan mah. Nah ini sekarang wa ila dhahiril farji fil bikri, yang namanya luar ini lubang. Nah ini luar nih, jadi yang disebut dengan keluar air mani itu apabila air mani itu tumpah di luar. Nah lamun awewe mah ila dhahiril farji ya. Nah namun ini lubang parji, teh ieu dohir parji teh. Ieu na ieu dohir parji. Jadi lain keluar. Prediksi dan canyaho kumaha air mani awewe keluar, jadi geus boga pamajikan, tapi canyaho di nepi kayu lagi kumaha awewe keluar na cai mani ya. Prediksi awewe mah keluarna lain nyebrot. Tapi ngalai. Ya, jadi sehingga keluarnya itu adalah di zahir parjina. Ya, di zahir parjina. Ya. Nah, itu fil bikri. Dina dohir parji itu untuk perempuan perawan. Nah bagaimana kalau yang bukan perawan? Wa illa mahal yajibu ghusluhu bil istinja bithiyabi. Ya. Kalau untuk yang bukan perawan mah si air maninya itu tumpah ke sesuatu yang biasa harus dicebokin waktu istinja, yang harus dicobain waktu cebok. Berarti kurang lebih ya air mani yang keluar dari perempuan yang bukan perawan jatuhnya itu adalah di lubang kencing, gitu ya. Itu yang disebut dengan keluar air mani. Untuk laki-laki tadi mah di luar hasyafah, untuk perempuan di zahir farji yang perawan, untuk yang janda jatuhnya itu di lubang yang biasa dicebokin. Ya. Kudu ditinggali ya kalau diberiak kayak sabaraha hijinya, make jeung dibeda-bedakeun segala rupa ya. Ya, can leukeun ya Pak Yusuf ya. Sekali-kali mah kudu make mangset, make kacamata pembesar ya. Ieu lubang naon ya sabaraha hiji tah. Encan janda. Dia geus ningali san. Suka dari adi mah leukeun gitu ya. Apa bade tingali? Ya. Apa bade tingali? Oh. Di urang biologi kumaha ya eta kumaha? Aya sabaraha hiji liangna? Saya pernah lihat ya waktu anak melahirkan, tapi belum begitu tahu itu Pak, mana lubang buat sama itu, tapi rahim mah nggak tahu. Gitu. Oh gitu ya. Secara proses melahirkan kan kelihatan gitu. Ya. Sugan gitu waktu di SMA dulu pernah ada pelajaran anak ditinggalikeun aya praktekna gitu nya. Kayaknya Pak Haji Maung taya. Sugan aya gitu nya. Nah itu makanya perlu antara ilmu agama dengan ilmu umum itu dengan biologi ya untuk mensinkronkan. Dan pikir ayeuna kita sinkron dan diajar biologi atau nu karana itu teh cenah ilmu anatomi itu pun karana itu teh can pernah diajar gitu nya dari ngarti we ya. Makanya tadi anu lain parawan mah can kaharti kumaha ya. Ya kalau kedokteran pasti ada kan. Selanjutnya walau kotrotan, walaupun keluarnya itu setetes ya. Walau ala launi dami ya. Walaupun air mani yang keluar itu warnanya seperti darah fi yaqdhatin aw manamin
saat terjaga ataupun saat tidur. Dijimain disebabkan jima keluar air maninya teh al ghairihi atau karena selain daripada jima. Air maninya itu keluar karena hubungan seks atau karena bukan hubungan seks. Terjemahkannya bukan hubungan seks mah karena naon. Ya, yang jelas lebih banyak itu, ya, yang bukan karena hubungan seks itu. Nah, tapi kita harus tahu tanda-tanda sperma itu seperti apa. Bisi aya keluar tina hasyafah, leur, ya, disebut sperma. Ya, ingat lagi, 4 cairan yang keluar dari kelamin itu ada madi, ada wadi, ada mani, ada air kencing. Terus air kencing geus apal saudara ya. Kan ieu mani, madi, wadi ya. Kalau madi mah keluar cairan yang keluar sehabis bercumbu tapi tidak sampai muncrat. Ya, biasanya kurang ngalai gitu ya. Tapi ada syahwat. Ya, tapi tidak sampai muncrat keluarnya. Gitu ya. Kalau wadi mah biasanya keluar beriringan dengan air kencing, ya. Terus kerja berat, habis berolahraga, atau memang sudah lama nggak dipakai. Nah, anu sok nanglek jadi prostat yang kena teh. Nah, karena itu tehnya mata kudu loba teh pamajikan tehnya. Itu digunting. Mantap kudu loba pamajikan teh di nu hiji men, di nu hiji deui burung pan gitu nya. Prostat ya, Pak. Ya. Bebas prostat. Ini bebas prostat. Mata Rasulullah mata kacaritakeun prostatnya. Ya, mata gitu lupa ini semangat ya. Semangat ya. Nah, kudu apa? Air mani itu ya keluarnya nyemprot. Ya. Jadi bukan bukan, tapi cer. Jadi ada jeda keluarnya itu. Nah, hukumannya. Jadi untuk cer begitu. Kamu lamun balai henteu, tapi ceret gitu. Ya. Apa? Yang udah tua juga sama. Sarua, ya, cuman hanya tekan tenis yang beda. Lamun anu ngorak keneh mah bisa 2 meter, ada yang geus kolotna 2 cm. Ya. Bisa begitu. Eta mah pengalaman tinggal we ku nyalira. Ya. Yang kedua, rasanya enak, lazat. Ya. Lamun teu ngeunah makanya peurih kade bisi lain. Ya. Nu katilu lamun baseuh bauna kawas adonan tipung. Ya, atau kawas endog beubeuremna, bau endog beubeuremna. Lamun geus garing ngerak kawas putih telur. Gitu ya. Kata mani lamun teu kitu lain mani kata. Ya. Bahkan wadi yang keluar beriringan dengan air kencing itu biasanya lebih kental. Kalau wadi itu, ya, ngagerenjil, ya. Bahkan keluarnya juga sok rada sakit, peres lah, sok rada peres keluarnya dia. Jadi boborakannya, ya. Jadi tong aduh, euy keluaran kental, buah-buah mandi, we, ya. Itu kudu, ya, sebab eta mah bukan air mani, gitu, ya. Nah, bagaimana kalau begini? Walawis tadkholat manian summa kharaja fala syai'a. Pegawaian ieu mah awewe. Kalaulah seorang perempuan memasukkan air mani teu jeung cangkangna, cai mani na unggul diasupkeun teh, aya mani ngalereh diasupkeun lah kitu nya, misalkeun ya. Ieu surahna kitu. Summa kharaja terus kaluar deui air mani eta teh fala syai'a maka teu naon jadi teu kudu mandi lamun kitu mah. Ieu surahna nepikeun ka kieu ieu para ulama ya. Ya bisa aya nu pangangguran ya, nimu cai mani di jalan kitu nya diasupkeun we. Ya. Kaluar deui teu kudu mandi eta mah kitu mah. Kitu nya. Ieu bahasa teh walawis tadholan. Lamun ngasupkeun ka perempuan manian kana mani. Ieu makanya bahasana kitu nya. Nah, sekarang begini. Walau ahassa ar-rajulu binti qalil manihi ya pala gosala hatta yatahaqqaqa hurujahu ya. Saur anu nyurahan kitab Sulam Taubeh
Kalaulah seorang laki-laki merasa keluar air mani tong waka adus sehingga yakin keluarna, sulam taupek mah kieu beda jeung pikir. Ya sulam taupek. Jadi benar keluar teh. Gitu nya. Ari dina pelebah salat mah kamari dina pelebah wudu, gola bagi zon. Jadi teu kudu wasa sulam teh wudu teh. Pokoknya mah nu ngaranna beungeut ya ti dieu ka dieu teu kudu diyakinkeun make diukur segala rupa teu kudu ya. Ari cek dina fikih mah wudu teu sah lamun teu ti dieu ka dieu, teu di dieu ka dieu kalawan yakin. Ya. Kalawan pasti gitu ya, kalawan pasti. Ari cek dina sulam topek mah bola batu daun ya. Kuatkan sangkaan kita bahwa udah sampai kita teh. Dari telinga ke telinga gitu ya. Walaupun mungkin kenyataan mah aya sacolat anu teu kabersihkeun. Tapi lamun urang yakin jadi itu sulam taufik. Gitu ya. Nah di dia dina pelebah keluar air mani hatta yatahaqqaq hurjahu. Sehingga yakin keluarna. Ari teu can yakin mah teu kudu mandi. Kumaha ngayakinkeunana? Hiji ngeunah teu waktu keluarna teh. Bau adonan teu ya. Sepal teh kawas nyanu kawas endog ieu teh kawas endogna teh kawas endog bubeurna jeung bobodasna. Ya. Seperti itu atau enggak? Gitu. Yakinkan. Ya. Dah poho penting teh ngimpi apa kumahanya. Tapi itu bet ayaan bau endog hanyir gitu nya. Ieu teh ieu mah cai mandi. Lamun geus yakin eta cai mandi kakarak mandi. Lamun teu yakin lain ieu mah teu kudu mandi. Gitu ya. Fala gosala teu kudu mandi cenah ya. Tapi khilafan di Ahmad beda jeung Ahmad bin Hambal mah, saur Ahmad bin Hambal mah ya kekeh kudu mandi gitu ya. Sekarang berandai-andai lagi, walau khorojal maniu ba'da an nigtasala lazimahu i'adatal ghusli ya. Nah, walau khorojal mani di sini adalah menurut penyurah kitab ini. Menurut Imam Nawawi, Syekh Nawawi, ya, Syekh Nawawi ya. Menurut Syekh Nawawi, ya, kalau keluar mani setelah mandi, terus mandi ya, sok aya sesana, ya, maka disunatkan kan kemarin di muim, disunatkan orang teh kudu kapipiskeun heula, kudu kaluarkeun, kudu dehemkeun, ya, geus yakin keluar kabeh kakarak teh mandi, nawaitul ghusla. Nah ternyata ya lawa horoja ba'da tisalin, kalaulah keluar setelahnya mandi ya, wajaba i'adatu lazimah i'adatul ghusli ya, maka wajib ngulangi deui adusna lamun keluar deui cai mani ya. Da karasa kurang nage ya, eta teh cai mani atawa lain cai mani karasa gitu ya. Makanya awas hati-hati ya. Saur Syekh Nawawi mah kudu dibalikan deui ya, mandina. Lamun keluar mandi keluar mani geus mandi. Tapi khilafan lil malikin. Beda deui jeung Imam Malik mah teu kudu cenah teu kudu mandi. Gitu ya. Jadi kalau dalam mazhab Syafi'i kudu mandi deui, kalau dalam mazhab Imam Malik teu kudu mandi deui. Eta kahiji keluar mani yang menyebabkan mandi wajib itu. Wal jima'u, yang kedua adalah jima. Tadi khurujul mani wal jima'u ya, yang keduanya jima ya. Kumaha patokanana jima? Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, kalimatnya begini: Idza taqal hitanani faqad wajabal ghuslu. Apabila bersentuhan dua yang dihitan ya, kalau yang dihitan laki-laki mah geus kaapal ya. Yang dihitan itu adalah semua produk yang ada pada laki-laki itu termasuk hitan ya, dari mulai hasapa sampai batang ya, itu termasuk produk hitan. Tapi lamun awewe ya, yang disebut hitan itu henteu jeung cantangna, tapi bizirna unggul. Non kemarin bizir teh klitoris ya. Ari anu nyeletuk teh di Jawa mah naon kemarin teh?
Di Sakti Jawa jeung di Sunda saminya itil nya. Tah. Keur awewe mah klitoris. Klitoris ini teh sarua-sarua nya tanya nyebutkeunana ya. Lalaki mah ye hasapahna ye anu dijadikeun hitan teh. Nah, kumaha tah surahna? Wa tiqahuma tahadiyahuma wa illam yatamaddo. Ya. Jadi maksudnya bertemu dua khitanan itu atau persunatan itu adalah kesejajaran keduanya. Antal itu ya. Nah, tapi ada surah begini ya. Li'anna hitanal mar'ati aqla min madkholiz zakari. Hitan perempuan itu lebih tinggi dibanding dengan tempat masuknya zakar. Pan kieu nya ieu di luhur hitan nya bidru teh ya. Klitoris teh dihandap tempat masuknya zakar. Ya. Cek dina surah di dieu lamun mah awewe teh punya parjina panjang ya, sehingga waktu memasukkan waktu ngantel ke doang ya, ngantel ke nate karena lubang pipisna tapi lain karena lubang karena bidruna, maka itu wajib adus di rumah ya. Tapi kalau kita melihat dohir hadis idza taqol hitanani ya, di mana ada yang menyebutkan mimba bi'laqil juz wa iradatil kul, yang disebut nama kul bidruna wungkul, tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Eta si elementa keseluruhan dah. Ya. Maka erek adekna kahanap, erek adekna kana klitorisna teh tetep wajib bagus lu. Dan ningali standar SNI gimana? Standar kelamin laki-laki Indonesia dengan kelamin perempuan Indonesia ya. Da sigana moal nepikeun kan teu nepi, pasti bakal nepi, pasti bakal katoel eta di jero teh. Nya, paling pasti bakal katoelnya. Ya. Pasti bakal katoel. Ya. Jadi walaupun antal doang wajib dah mandi. Sanajan teu kaluar air mani. Bukan ada istilah segala sesuatu yang dimasukkan ke dalam itu kudu mandi, lain gitu. Hanes lamun anu diasup ke nana pulpen mah wajib mandi. Seorang laki-laki segala sesuatu yang dimasukkan ke dalam situ wajib. Nyata makan kaidah kedua ya, bahwa yang dimaksudnya yang disebut itu adalah klitoris wungkul. Padahal maksudnya adalah seluruhnya. Ya, jeung cangkang-cangkangna lamun katoel wajib adus. Katoelna ku sidakan. Ya, walaupun katoel. Jadi tuh kudu keluar mandi. Ya. Kumaha cenah lamun make kondom. Ya, sarua bae. Ya. Sama, ya. Nah, beda lamun di halanganana ku kaen, teu jeung ku kondom. Sabab kondom mah geus dipake alat kitu. Ada kaen. Baru gitu. Ya, ada kain mah tara dipake alat kitu kan. Gitu ya. Jeung maaf. Lazatna enakna make kondom jeung teu make kondom jeung make anduk ya. Make kondom jeung teu make kondom hampir mirip. Lamun make anduk mah teu bisa. Mau bisa kebayangkeun geunahna kumaha make anduk. Lamun dihalangan ku anduk, lamun dihalangan ku kain ya. Pak Yedi nyebut anduk sih atuh dah. Enggak Pak Yedi mah Ada banjir. Ya. Jadi gitunya. Jadi itu bahasana teh lamun mah awewe teh ngabogaan parjina panjang. Lamun panjang itu berarti kahandap panjangnya dihandap lubang madkhol zakarna, tempat masukna zakar. Ari bidruna yang di luhur, teu kasentuh tah. Ya. Jadi lamun teu kasentuh teu wajib adus. Tadi ya ini menuju motor asesorian ya teh. Ini sepanjang apa disampaikan kan tidak kesentuh gitu ya. Adapun nanti ada yang menyebabkan mandi yang lain, mungkin bukan karena sentuhannya, tapi karena keluar mandinya mereka. Dari geus asup mah ya, bahasan lagi di dia teh
pala buddha ayyagiba hasyafatuhu fi dahilil parji. Ya. Jadi untuk meyakinkan anu bisa menyebabkan anu itu ayyagiba kudu ditelemkeun, kudu dilelepkeun hasyafatuhu fi dahilil parji kana jero parji. Naon jero parji teh? Ma la yajibu ghusluhu fil istinja ya. Jadi perkara yang tidak wajib dibasuh saat istinja. Yang wajib dibasuh saat istinja apa? Lubang pipis, bukan lubang zakar. Jadi dia teh lubang benernya yang nanti. Ya lubang zakar, ada lubang pipis, ada lubang men sarwa di mana lubang men. Sekarang mah lubang men mah sarwa jeung lubang zakar ya. Poho deui. Ya, kena etong di pikiran teuing. Ya urang diangan deui nya. Aya sabaraha haliang ieu teh. Aya Pak Insinyur mah lubang dakar sareng lubang pipis sami teh. Pokoknya masukkan ya banyak. Dari jalan sendiri. Hanya kalau baheula teh asup biologinya tuh. Duna biologi mah. Ya. Dulu juga tidak detail. Oh, tidak detail ya. Cuma penampakan aja. Coba browsing nanti. Lumayan itu lamun ieu mah. Itu maksudnya terasa durasinya lama, sebentar sama aja ya. Da teu tong bobola make durasi. Caranya maklum anu wajib mandi geus. Kudu make durasi, Pak. Asik. Ini yang sedikit banget. Emang Pak Yusuf masih kena aya durasian? Oh, so, asal nempel juga. Gitu ya. Eta nu kadua. Ieu teh bahasan teh di dieu wae. Nah ieu naon teh saur pengalaman salah seorang guru ya. Masyarakat santri anu asal di Jawa Barat paling serius, paling resep lamun nyeritakeun bab salat, bab bebersih dan yang menyertainya. Mungkin geus bab kana bab jual beli, bab waris. Memang eta orang santri Jawa Barat mah. Beda jeung Jawa Tengah, Jawa Timur. Dina bab salat, dina bab bebersih rada memble. Mungkin tadi dina bab dagang semangat serius para santri teh. Gitu nya. Duga ada. Tapi orang mudah-mudahan we kabehanana seriusnya. Dina bab dagang serius, dina bab mandi serius gitu nya. Ungabab serius mudah-mudahan ge. Da beda di ngajarkeun age, ya. Ngajarkeun bab dagang, di ngajarkeun bab salat. Beda gitu teh. Ngerti ngalih geura. Dagang Ustaz Ridwan. Ustaz Ridwan memang spesialis nya dina ekonomi Islam. Nu katilu ayeuna. Wal haidu dan haid, ya. Eta we hedna da kamari ge tos didongengkeun nya damun kharijun min farjil mar'ati. Jadi darah haid itu adalah darah yang keluar dari farji perempuan. Aya sabar hiji warnana? Hideung, beureum, koneng semu beureum, koneng nu kalimana naon? Abu-abu teh antara hitam dan putih. Yang paling kuat itu yang menunjukkan haid. Setiap perempuan berbeda. Aya nu hideung jeung beureum, aya nu beureum jeung koneng. Gitunya keluar teh. Maka ketika yang perempuan itu biasanya keluar nu beureum, eta beureum nu haid. Ya. Lamun koneng kecoklatan teh eta lain haid, ya. Masa suci ketika kita ingin mengetahui apakah itu haid bukannya, perhatikan masa suci. Ya. Masa suci itu tidak lebih dari 15 hari. Kalau makanya hitung bersih haid misalkan tanggal 20 Januari. Ya. Hitung tah sampai 15 hari kemudian 20, 2 hiji, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30 sampai sabar ini. 3 hiji. 31. Sampai ke 1 ya. 30. Nah, 31 1 2 3 4. Nah, tanggal 5 keluar darah. Hete. Nah, kalau kurang dari 15 hari, maka itu belum haid. Ya, belum haid, gitu ya. Sehingga kalau nanti misalkan dari tanggal 3 itu sudah haid sampai dengan tanggal 10
Maka tanggal 3 dan tanggal 4 bukan head. Dari mulai tanggal 5 sampai dengan tanggal 10 baru itu head gitu ya. Patokannya 15 poe gitu ya. Tapi nuka dua mah ya anak nuka dua diperhatikan ya. Sabab di awal geus teu bareng. Dari nu hiji alhamdulillah lancar ya. Anu kadua mah sering bulan Ramadan teh sering tamat, sering cacat. Sababna da headna teu bener teh anu kadua mah ya tah ayeuna setelahnya diperhatikan alhamdulillah. Asal geus lewat 15 hari 9-nya we. Besokna keluar gitu. 15 pasti itu kan pasti. Iya, hitungan 15 hari. Ya. Jadi kalau kurang dari 15 hari itu belum head. Paling lama 35 hari, Pak. Paling lama 35 hari. Kalau lewat 35 hari head paling bisa ke dokter. Ya. Kadang-kadang kena itu bulan. Iya, 15 hari. Ya. Wal wiladatu. Ya. Wal wiladatu wanipas dulu ya. Wanipas susah nipas. Nipas naon sababna kudu mandi li annahu damun haidun mujtama'un. Ya. Nipas itu adalah darah haid yang terakumulasi. Ya. Maka siklus dan lain siklus, nah masa nipas itu walaupun hanya terjadi pada satu orang, pada Siti Fatimah Az-Zahra, ya, majatun, sagejrotan seketika, ya, hari ini keluar, hari ini melahirkan, hari ini keluar nipas, ya, yang biasa 40 hari, ya. Maka sok diheureuyaan lamun geus ngalahirkeun teh nyimpen Indomie sabok beak Indomie bisa dipakai katanya. Paling lama 60 hari. Nah, itu mah kudu iya nya 2 dus air mineral. Jadi 80 sabarang. Kalender mah. Kalender ceria. Kalender ceria banyak mau di kalender oke. Tapi ya kalender mah pan urang teh kudu ngitung deui. Pan aya mah Indomie mah Indomie beak. Ya. Hitungnya ku beak Indomie, tapi ternyata anak orang anu bungsu bilang kita sebut Indomie di mana lagi, paling ada ya tentunya gitu. Nah tadi pas ya. Wal wiladatu yang kelimanya ini yang terakhir adalah melahirkan. Ya. Melahirkan itu adalah keluarnya, ya, yang sudah bentuk jadi janin. Atau keluar masih dalam bentuk darah kimpal atau daging kimpal. Ya. Camun kita mah sebutna teh naon misram karuron, naon karuron teh? Naon karuron teh? Astagfirullahaladzim, ini pokok eta ngaranna naon? Ya keguguran ya. Nah itu keguguran itu tetap wajib mandi lamun geus keguguran oke. Ya. Komo lamun ngalahirkeun lahir ya komo lamun ngalahirkeun holkon nahor ya makhluk yang sudah jadi ya. Ayeuna kumaha cenah lamun sesar apakah tetap wajib mandi dan ari nu disebut wiladah ngalahirkeun lain kaluarna ti mana wajib mandi so teh lamun kaluarna ti dinya lamun kaluarna ti beuteung mah jadi kudu mandi cik lamun keluar ti beuteung ngaranna naon ngalahirkeun lain ngalahirkeun ya selama namanya itu wiladah ti mana wae keluarna wajib mandi walaupun di sesar ya. Sebab aya nanti aya banyolan ketika istri saya yang pertama ketika istri saya melahirkan anak yang pertama bukan ketika istri saya yang pertama hendak terprosan tidak kan ini tegur hiji ya ketika istri saya melahirkan anak yang pertama nipan bila lomok ya kurang rencangan teh yang ke teman-teman teh wah iya mah tuh itu kudu adus yang ada keluar nanti lain dina etana cina gitunya tapi bertanda ya. Nah, itu walaupun keluarnya di sesar tetap wajib mandi. Nah sabab itu tetap namanya wiladah ya. Jadi lain keluar pedah di sesar jadi itu wajib mandi wajib mandi tapi kemarin di muin ya nipas ya wiladah
Bahkan dina penjelasan kitab ieu disebutkan lamun lahir anak nu kahiji, ya, kemarin ceritanya beres lahir anak nu kahiji teh terus mandi, ya, terus mandi ternyata 2 jam kemudian lahir lagi anak yang kedua. Dua anak kudu mandi kan 2 kalian, ya. Kalau kondisinya seperti itu, ya, lamun disesar ada 2 anak kadang-kadang ya sok bareng teh dalam hitungan menit, ya, dikeluarkan bareng, ya, eta mah disekali dina waktu disesar itu mah sakali mandi, mandina tuh kudu dijama Pak Yusuf, ya. Mandi anak kahiji jeung mandi nu anak nu kadua tuh kudu dijama dia mandina eta mah. Enggak, saya mandina sekali biniatin wahidatin buniat anu sahiji gitu, ya. Tapi kalau Ibnu Abi Hurairah raya jibul ghuslu bidalika idza kana bila balalin. Nah, ada cenah menurut Ibnu Abi Hurairah mah la yajibul ghuslu bidalika idza kana bila balalin. Lamun kaluar budakna teh henteu bari jeung kaluar nu basah-basah, ya, teu wajib mandi cenah. Ini mungkin Ibnu Abi Hurairah termasuk yang visioner. Jika suatu saat ada yang keluar bayi tanpa ada yang basah-basah, ya, itu wajib mandi. Tapi ayam teh, ya, air ketuban kayak darah kayak apa kayak penting basah, ya, asal ayatnya. Nah, memang Ibnu Abi Hurairah mungkin dia visioner. Seandainya ada yang seperti itu, ya, maka tidak wajib mandi, ya. La yajibul ghuslu, tidak wajib mandi. Mengapa? Karena ada hadis Nabi, innamal ma'u minal ma'i. Wajibnya mandi itu karena ada air yang keluar, ya. Jadi kalau tidak ada air yang keluar, ya, tidak ada bil abalalin, ya, tidak ada yang cairan-cairan yang keluar, maka itu tidak mewajibkan mandi. Plasenta itu termasuk darah. Ari plasenta mah ari-ari. Nah, itu kan ada yang pernah melahirkan tanpa darah, hanya plasentanya dengan bayi. Tapi ari ketuban Sama, ketuban keluar. nah, pan basah ya, basah-basah. Kira di plasenta ari-ari, tari-ari. Iya. Tari-ari. Cuma nggak ada darah. Nya teu aya darah aja. Nggak ada darah, cuma yang putih aja, warna putih. Seperti bukan seperti styrofoam yang tipis putih itu, cuma lebih lembut lagi, persis seperti itu. Jadi dia nggak dipas. Enggak dipas. Nggak dipas, ya. Nah, dia semacam keguguran gitu, karena pada saat Nah, kalau keguguran juga yang pernah saya lihat itu beberapa yang keguguran ada darah, Pak. Ada darah yang keluar. karena sering keluar darah, tadinya sering sakit. Ya. Oh, tadinya pendarahan terus. Mungkin darahnya ke CF-nya. Ada kista, sering pendarahan. Atas keluar si janinnya itu tanpa darah. Oh, berarti eta mah karena tidak ada darah. Kan bahasana tadi gitu. Nipas itu adalah damun mujtamiun. Damun haidun mujtamiun, darah head yang terkumpul. Sementara mungkin darah itu sudah keluar. Maka yang wajib buat dia adalah mandi wiladah, bukan mandi nipas. Gitu, ya. Ayah bapak. Ayah. No, darah unggulnya bapak nama ayah. Wa furuduhu al-ghuslu, minggu depan lah. Kurang barengkeun jeung surut tutuhara. Wallahu a'lam. Ya Rabbana tarabna bi annana asrafna wa annana asrafna ala alladha asrafna fatub alaina tawbatan taghfir li kulli haba wastur lana al-awrati wa aminin rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kullu dhi mahabba aw jiratin aw subah wal muslimina ajma amina rabbi asma
fadlan wajudan manna la biktisabi minna bil mustafa rasulina zabi kulli sunni salla wa sallam rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbihi idada tasisubi walhamdulillahi bil bad'i wa sana'i. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.